Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi Al-Qur'anil 'Azim Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi Al-Ayat. Dugikeun sanjeung Muhammad wungkul kufatol ma'alloh bisa iman otak kurang dan ukur mampu ngetekin yen makhluk ayam mitakun langit ngadingdik dibuhur ayah ngaluhurkun bumi ngampar ayah unyil laut anu luas ombak ayah unyil diri urang ayah ayah unyil sakitu kemampuan akal urang leuwih tina akal urang hiji mangeran kadat pencipta nu nyiptakeun teh Allah diri bisa jadi pelaku agama Allah bisa sholat bisa puasa bisa ruku, bisa sujud, wa bi rahmatihi eta kusabab ayatna utusan Allah. Lamun teu aya kanjeng Nabi, lamun teu aya utusan Allah, urang arek kumaha ngalaksanakeun ruku, arek kumaha ngalaksanakeun sujud. Justru bisa ruku, bisa sujud mutlak adalah wa bi rahmatihi kusabab aya rahmatna Allah. Buktosna Allah ngadamel kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sabab tupati-pati anjeun diutus Muhammad kecuali sing jadi rahmat. Naon rahmat? Bisa iman ka Allah, bisa meyakinkeun nyiptakeun teh Allah, bisa ngalaksanakeun parentah Allah, bisa sholat, bisa puasa, bisa saling menghargai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basarun mislukum tapi laisal kal basar. Allah ciptakeun kanjeng Nabi manusia biasa sisi lain tapi di lain sisi beda jeung manusia kita urang. Urang manusia biasa, Rasul manusia biasa, kesamaanana memiliki karakter anu sami. Rasul nalangsa, urang oge nalangsa. Rasul capek, urang oge capek. Rasul ngadangu, urang oge
ngadalu rasul ningali kurang oge ningali tapi laisa kalbasari paningal rasul beda jeung paningal urang pandang rasul beda jeung pandang urang dedeg pangadeg rasul beda jeung dedeg pangadegna urang. Naon anu aya hareupeun kakara eta anu katingali ku urang kahalan teu katingali ku urang rasul tiasa ningali sanajan kahalangan kunaon-naon. Urang tiasa ningali hareupeun tukangeun teu katingali sanajan rasul mayun ka payun pangkeureunana katingali ku rasul. Urang biasa ngadangu lambai soanten selama itu ayah tapi rasul sanajan mang ratus-ratus kilo jelitan suara kadangu ke rasul secara fisik manusia biasa tapi rasul selalu fleksibel salilana jangkung tiasa disebat penek tiasa disebat pamisar jeung jalmi anu pendek setara salit saluhureun anu pendek rencana tapi nalika baru jeung anu jangkung badan rasul di atas anu jangkung badan lamun sareng jeung anu alit rasul alit sareng-sareng anu badan rasul oge jadi badan selalu beradaptasi sareng sadaya manusia. Rasul basar biasa kal basar manusia biasa tapi memiliki keunggulan yang luar biasa. Satu hal lagi adalah azizun alaihi ma'anikum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berdua sareng Allah subhanahu wa ta'ala ketika para malaikat teu dipaparin widik kedah lebet kasinggasanana Allah ketika para malaikat teu biasa ngantur ka anjeun di alam malakut nungkul Nabi urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeun upami rasul anu sae sempat dibuka hijab ku Nabi Musa alaihi salam itu ngan sakali tapi Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tina 50 rakaat berakhir 5 rakaat 10 kali pertemuan dibuka hijab sareng Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika malam anu pinuh ku tiris berangkat ti Mekah ka Madinah bukan kumpul dalam meken dirina ti ancaman mati lain kumpul pikeun membangun reputasi diri sanes tapi keberangkatan rasul menembus dingin malam semata adalah azizun alaihi ma'anitu karena urang pika cinta man sok sieun umat kami teu nepi ka ajaran Allah. Tengah matahari tengah poe lain tengah poe di Indonesia nu dihanapna ka ukur tangi bari obatan ka kalanjang nyuhan panas di alam dihadapkan kesik anu semakin panas batu semakin membara teu aya halangan naon-naon Rasulullah teu pernah berhenti ngaringkahkeun sampeanana menuju harapan sanes kangen petasi diri tapi cinta ka urang cinta ka umatna cinta ka urang sadayana plus cinta ka ahli keluarga anu masih ayeuna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berupaya berikhtiar menghindar sumping
berharap mendapatkan perlindungan tidurur anu aya ngandung ukur pada jinuhan anu aya ngukur pada nyarekan bahkan kotoran-kotoran unta dibanting-bantingkeun sampai Rasulullah berdarah-darah. Naon Rasul tidak melakukan usaha menerima sabab cinta ka umat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basharun misrukum laisa kal basari qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Jangan berani menghadapi Allah tanpa menghadapi anjing adalah menjadi pintu gerbang Allah Subhanahu wa taala. Saat hayang pika cinta ku Allah, saat hayang pika dendam ku Allah, saat hayang pika nyat ku Allah. Saur Allah, kalau in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Rasul adalah gerbang pikir siapapun akan berangkat menuju Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Ayeuna urang ngaring di daraga ta'ziman wa ikroman. Ayo introspeksi diri. Rasul anu setiap saat berbangga assalamualaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Rasul disambung assalamu alaina wa ala ibadika salihin ya Allah. Salam tikuring tiurang manonjaya tiurang cinaya tiipu salah saat kita belum lahir Allah sudah menyampaikan salam ulang ke Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Bahkan inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Inna Allah siapa? Allah wa malaikatahu sahab malaikat yusalluna 'alan nabi menghargai nabi urang. Allah menghargai Rasul pada Rasul adalah makhluk. Malaikat menghargai Rasul padahal Rasul adalah manusia. Ayo introspeksi. Apakah menjadi kebanggaan Rasul? Apakah menjadi pengkhianatan Rasul? Apakah orang selaras dengan umat Rasul? Atau yang mengusulkan tentang amanah Rasul? Di alam ba'ats ketika Pak Rasul terlebih dahulu dibangunkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pertama di alam ba'ats. Tenaros di mana istri kurik te? Tenaros di mana anak-anak kurik te? Aina ummati, aina ummati? Kurik taros di mana umat kami, mana umat kami? Umat kami terima kasih sarana dipayun Rasul kurang diperhiji. Ketika nanti di alam ba'ats kita pun umat ada di rumah ini. Ayo pertanyaan kurang kayaknya siapapun kurang dan merasa jangan rasa bukan sebagai penyemangat Rasul tapi sebagai umat dan mengkhianati Rasul dan membusukkan Rasul dan menghilangkan Rasul. Saat lain dan bertobat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dilantunkan hanya mengikuti syair dan tradisi, bukan menyampaikan rahmat kepada. Salawat dibacakan hanya untuk sebuah syair dan melaksanakan sebuah karya, sebuah seni tanpa berharap menyampaikan rahmat salam untuk wahai Muhammad. Yang terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berikrar kami Muhammad pada siapa pujian bersalawat akan hadir. Setiap bulan bersalawat Rasul hadir.
Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi akshati wa baraki. Nah, asal Rasul hadir ayat tengah-tengah urat. Ya Rasulullah, apapun dan bagaimana inilah umatku yang ada di masjid, wujud pengemun ta'liman wa ikraman. Mudah-mudahan Gusti yakin melikaan setiap wajah-wajah anu hadir di tempat tinggal jelas. Abis ada ayat adalah umat Rasul. Abis ada sempat mengkhianati, abis itu sempat mengotori, membebani. Tapi kumahawi ya Allah, jadikan abis sadaya bin khiyari umat. Jadilah umat Nabi Muhammad SAW, umat pilihan aja. Sadaqallahul Azim, wa balagha Rasulullah Habibul Karim, wa ala dzalika inna syahidi wa alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wa hin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yawmiddin. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma baikul Sayyidina Muhammad minna tahiyyatun wa salaman wa jazili anna afdolam anna zaita nabiyyan an umati wa adhi wasilah wal fadilah wa syarifat darajatil aliyah wa rufi'ati wa ma'asri maqamul mahmud alladhi ma'adbah ya Rahman Rahimin. Allahumma jalna wa iyahum mimman yastajibus syafa'ah, mimman yastajibus syafa'ah wajibihi minallah warahmat walhamdulillah rabbil alamin. Allahumma bihumati hadith nabil karim wa aliyah sahabis salikin minahatihil qawi ija'alna min khiyarati umpatih, ija'alna min khiyarati umpatih wasta'amil al-siyadana fimanhi wa suwati wa hina mitabasikina bidho'ati wa mahabbati wa amitna ala sunnati wa jama'ati. Allahumma adkhirna ma'ahul jannah fa'innahu awlam adkhirha وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من يغفرها وارحمنا به يوم يسمع به الخلائق فترحمها. اللهم إن قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم فافض علينا ببركة لباس العز والكريم واسقنا بجواره في دار النعيم ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم يا رسول كامل جاه النبي المصطفى وآل أهل الصدق والوفاء كلنا معينا ومسعفا ويغنى من الجنة غرفا وارزقنا بجاهه عندك قبولا وعزا وشرفا. اللهم إنا لك وسليك بنبيك المختار وآل الأطهار وسهل الخيار كفر عن الذنوب والأوزار. يا الله يا الله يا الله وحرسنا من جميع المخاوف والأخطار واجمع بيننا وبينهم في بيت القرار وتقبل منا ما قدم من يسير أعمالنا في الأعلام والأشرار وارحمنا برحمتك واغفر لنا إنك أنت الغفار يا غفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.